itu ada kebon itu, tapi lempang itu yang jauhnya itu kumaha. Ayah ojek itu sugan wae daekeun nganterkeun ka ditu ka kebon, kena langsung ke pasar, rek ngalasan teu boga duit, rek nyamperkeun heula ojek, ah sugan daekeun. Yep. Dah, ya temen ya Allah penumpang hecak urang oge. Kan di jelema ya Allah, ya Allah Allah teng penumpang nya munding-munding na nama aing tawa ek ngojek jelah. Mani Allah munding Allah jelema Allah. Mah ya teng ngalah duit temal menang kimuran. Ngojek gati isu melengkung wacan bebenangan. Duh, ya banding ke seburit gitu. Penumpang Allah. Ojek gitu. Antar ka ditu ka kebon rek ngalasan kan antar wing ka sawah eta sa itu ka pasar ek naha ek ngalasan teu boga duit teu tak naon wae alas-alas di kebon kan antar ka pasar sabaraha jauh kebon na kan di hareup kebon mah ngan teu keuyeung leumpang kitu nya lumayan lah dah nya jeung waduh ka kebon ning ka pasar wae amet tereh kana ka pasar aya mah ngalasan heula kana ka pasar anteurkeun arek dijual ka pasar nya kana sere kana cau kana naon wae kana jauh kebonna teh jauh oh itu bah ditu tuh baharep lumayan jauh. Jauh oh lumayan jauh leumpang teh capek matake ngojek ya, kana ojek kana ojek siap seberaha kira-kira na tak kadinya kana langsung ka pasar kana balik deui seberaha daek 30.000 30.000 teu bisa dikurangan eta teh. Aduh, panjauh itu kan itu. Nah, nyangges atuh 20.000 wae lah. Lah, aing teh itu di ala kumaha geus kajeng teh 20.000 wae lah. Jadi, heeh, deal. Sok oge tumpak. Lah, siap lah. Halo, encan dihirup. Oh, sok oge kada sing ngancelang. Ah, pada buruk. Alam. Aduh. Kan menang hadena teh muatan hadena teh teu munding aya jelema hadena teh lah sok buru tulus aing mah lebeas eunang mah lah sok buru ngomin sing bago sok tenang panas bayar sinala abu deui rugi aing ah dari jengkuk dari awak dari jengkuk kuruso dasar aki-aki dari aing bersial aduh ayo penumpang lah abu di goblok aduh aduh ya dah iya mati guling di motor nanti senter kena hudang kena kan sok dah aing matulus menang lu cek ya aduh. Ya dong. Aduh, diguling deh aing goblok. Aduh. Cadar mata sugan teh inya we ojek teh bener. Aing harus ngojek bari jeung cangkeng nyeri bari jeung ti gurusak. Awas ya ku aing mah. Dasar aki-aki reyon. Nyai. Heh. Terus moal ge, moal malam. Tuh aing mah kalau anak aing. Ye. Embong aing mah teh lempang lah raja tuh. Tadi mah kerang. Wage moal wage. Warga. Ya teh aing teh sieun tumpak motor teh sieun ti guru sak deui tapi jauh kene ieu teh kumaha nya. Aduh aing ieu teh rugi. Hanas sebenangan hanteu cangkeng bonang ti guru sak. Kumaha ieu teh ka kebon jauh kene. Ah. Nyao lah. Kumaha ieu mah ning balik deui wae kitu tong tulus. Tah, balik deui ah. Nah, balik deui. Balik deui teh lain kana motor kapok aya masa kali-kali deui. Balik sotek diurut jadi cangkeng. Bebenangan hanteu ka pasar hanteu ka kebon hanteu. Adon cangkeng we benang. Wah, dasar ojek sugan teh nya we aing ah. Geus moal nya sok moal moal labuh deui sok ge. Apa engke dibantuan? Angkot ka ditu jauh, ka ditu jauh. Ka jeung tinggal kana engke kumaha mun aya maung. Eh balik aing nya jadi cangkeng diurut ah. Ge. Aduh, eta awewe benang ke teu beunang di pileuleuheung, panjang goblok teu di wage-wage. Dah, geus paduwit teuing lah, eta daek aing wes meuyang sorangan dah.
Gok lah. Aing teh kadi tu jauh, kadia jauh. Aing teh tulus mah bebenangan jabat teu boga duit. Ah, heueuh sugan moal labuh deui aya na mah. Ek nyelu ek dituluskeun. Hoang ieu atuh. Lah. Ok, nyesuk ngklak. Aduh. Geus. Geus, awas ya mun labuh deui ku aing atuh sudi deui dua kali lagi awas ya. Geus padanya. Awas kontolnya, bisa kacau di bae. Mainnya, awas kon. Mau ngajedok mah. Bersin deh, tadi tuh. Tadi tuh nyanyanya. Oh, tadi tuh terus, tumpang. Iya, terus. Awas kon. Dasar kurang ajar aing dua kali labuh. Ah, geus tuh hayang-hayang deui aing mah. Awas ya, mun papanggih deui ku aing teh sudi aing mah. Labuh dua kali nambahan penyeri. Ya, aduh dasar kesia. Tadi gugurusuk karuyuk ayeuna geus geburu deui wae. Dah, aing mah era geus ayeuna mah lah moal. Geus ah, lah ayeuna mah karteng mah diajak aing bae lah. Era aing lah labuh di labuh deui lah. Ah, motor aing bae ieu teh gubrag-gubrag deui lah. Aduh. Nah, terus ingat balik aja mah hanas benang ke Allah sugan teh bener we go rusak deh bae nyeri cangkeng namahan deh bae dasar ojek ngurus tunjung aing kersial guys kajen lah paduli mau dibawa doi lah gak geburuk di geburuk doi lah balik doi aing yang balik doi bae mua aing mau lah sial lah keburuk juga keburuk sorry dah mana tak nyuruh dah nyai wah sayang deh airnya labu wae dua kali cangkeng wae benang cik baik ah dengan lempang olahraga kurang ojek jauh kabel lu ada menyelakakan cokelok wangi lu maaf aduh bagus dah macar tadi tuh aduh mau dibawa ombong eh, ongkosnya mana tak bola-bola ongkos aing lagi silaka iya iya mah terus lah kajian itu ngilu mah jangan tadi tuh kajian jauh lupa gak kajian boleh lah ngeri yuk aja wangi lu maaf kalau tengah sama pekotnya juga asap siapa yang sih rusak deh tadi tuh dasar ojek kurang ajar